Akhina fillah, pengatur waktu, penata acara, nukusim kuring lebih hormat. Bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1441 Hijriah, keluarga besar, warga masyarakat Citariti, keluarga besar masyarakat Desa Pasir Ibis. Sababiyah haya pengorbanan para panitia, baik nu korban ku harta, tanaga, fikiran. Hakikat izin Allah, ya acara bisa terlaksana pamudah-mudahan. Segala rupi pengorbanan orang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizkina, usahana, ekonomina, pertanianana, nelayanna sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru sim kuring nusami nampa hadir di haflah mubarokah anu teu tiasa disebatkeun nami-namina, kumargi ngamulyakeun tur ngagungkeun kana ilmu-ilmu aranjeunanana. Pamudah-mudahan aranjeunanana sing dijadikeun ulama-ulama anu saleh, sing diparanjangkeun yuswana, disehatkeun zahir batinna, diberkahkeun ilmuna, digarampilkeun milik rizkina. Oke, mudah-mudahan di paparinan turunan saroleh solehah anu bisa neruskan perjuangan-perjuangan anak. Oke, wabil khusus aparatur pemerintah setempat, baik sipil TNI Polri di tingkat 3 kecamatan Surade, oke di tingkat desa Kersana Palurah Pasir Ibis, beserta jajaran anak nusami kusim kuring lebih hormat. Oke, guru urang sadayana sebagai ketua MUI Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Surade, anu sami kalintang kusim kuring dipi hormat. Doakan para pemimpin urang sing amanah, para pemimpin urang sing saroleh. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Bil khusus grup hadroh nu paling unik sabab sim kuring kakarak nyaksian, kuringnya boga grup hadroh, tapi ternyata ia lebih unik. Ia kudu buru-buru asup kana TV ieu. Ya. Sabab kabeh eleh ku ieu. Reuas aing tadi neuleuna. Pengen aing tadi rek nginum galon eueuh dibawa ka dieu galon aqua. Subhanallah. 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 Hebat. Coba-coba peuting teuing geus heula. Aing ceramah encan ieu. Ya. Makanya kudu bijaksana, ngondang mau balik nu jauh, kudu nyaho perjalanan anak. Aing ceramah sakeudeung disarekan ku panitia. Peuting teuing aing balikna jauh. Aing orang dia mah deket. 15 ngendong aing panggung isukan saya ditinggalkan. Jaba DP nangis babe aku aing deh. Makanya kudu bijaksana. Yuk supaya kuring kebagian ceramah gitu. Ya. Bu, penting tinggi sih ngau hot singkaralas nung tu tiji hiji. Alas seno balik teh lah tak. Salah kena kawin deh isukan. Alhamdulillah, alhamdulillah zoom kuring kaget tadi ningali, dikira alatna nu biasa normal bae hadroh, ternyata kayu rekal Quran dibawa. Para ngalogat kita beta, ya kreatif santri subhanallah. Ya iya, anu luar biasa teh nu kieu. Anu biasa mah alat biasa, geus biasa. Tapi luar biasa, tina kayu ditakolan ngaluarkeun suara begitu indah. Subhanallah. Oh, mun salah lemur jeung aing dibawa unggal peuting wae ceramah. Subhan. Engga cekson-cekson tadi cekson. Da aing ngira ceramahna teh. Pan diondang-diondang ceramah geus lah. Kasep, tenang, sabar, jangan ada kerusuhan, cicing. Doakan ya para santri sing diberkahkan, amin. Sing diparanjangkan umurna, sing dihasilkan ilmuna, sing jadi ulama-ulama masa depan, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipayun pangluhung kalbu ka jembaran mana. Puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun ka nu maha suci, puji nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka nu maha kawasa.
Wereh nitis wancir mustari ninggang bangsa nulugina takdir tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar. Jauh-jauh di jug-jug anggang diteang alet ngegek abandalet ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok yang ibu-ibu numara rontok bedarara noktor mereka anrok. Ankuring pesan-pesan ke orang Citariti, ibu-ibu numara rontok gulasok nekat-nekat memakai celana pondok. Segede ngegenok segede batok kena tuur jedelek lo kena cangkeng ngedadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Aya keur kieu mah rapi, alhamdulillah. Yakin urang pasir ipis manggis biasa nutupan aurat. Ih buktina tuh mendera rapi kieu tuh. Ih hebat. Nyaho aing geus keur ngaji. Biasa we di luar pengajian berang-berang ka warung mah utang somplak sabeulah. Leuhung mun herang geuneuk. Leuhung mun mulus hapur parat ka bujur. Baru-baru merangsang najis yang najong tepantes tati nunung he dengeken ya ya aci odah ebah he epon nyai dengeken itu si uun melototan yang tata dia ta. Acah dengeken he kok ayah bi acah he tak acah dimana-mana iya we sing istiqomah nutupan aurat amin. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok diaklah mubarokat ya sanes gir nyukcuruk ilmu padamu ngalapa ngabisa supaya bisa ngaronjatkan iman jeng takwa orang ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi hati kawin keterning atin yang karuk dina kalbu kalian kawiningan manah anu ikhlas ngelangkahkan dua dampal sampean di masing-masing bumi na sejak ngupingkan pangawasan tikawit dugi ke akhir. Mudah-mudahan amal orang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu soleh. Atau salah jana rahmat salam kaulu jengan begitu tetap salah lawas naku Allah dilungsurkan ke jungjunan orang sadayana Habibana wa nabiyyanal gari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada duriyah-duriyahna, kepada keluarkina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atma'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus orang nuhadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lewat mimbar anu berkah ieu sekaligus simkuring ngahaturkeun ka urang pasir ipis khusus Citariti wilujeng tahun Islam Happy New Year to Hijrah. Mun ngapalkeun tadi aing eta. Selamat tahun baru Hijrah 1441 Hijriah. Di tahun anu kapungkur kamari kaliwat ku urang mudah-mudahan eta loba dosa jeung kesalahan urang singa dina pangampuranna Allah. Dina tahun enggal ya mudah-mudahan orang tetap ada dina bimbingan Allah subhanahu wa ta'ala singkeng hidayah di Allah subhanahu wa ta'ala bisa meningkatkan kualitas amal ibadah orang ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ya anu penting ke orang disiarkan sok sanajan memang punten Pak Ketua MUI pun guru abuya punten ayana ker semarak na muharoman dimana-mana ayana nyeletuk masih kena ngaku Islam nyeletuk majarkan muharaman maka di ayah-ayahkan pan pencetusan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab Rasulullah yang geswapat Abu Bakar Siddiq yang geste ayah hayo di ayah-ayahkan ayahna bid'ah uwti nabi'na awas jangan luruskan akidah orang ulah kabau kusah kabah-kabah ayahna loba jurik nyiliwiri setan milumijah mama ke pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ke lembut-lumur umat Islam hati-hati jeroanana rampung-rampung akidah. Sok sanajan bari mamawa gambar ahli sunnah wal jamaah saya ge ahli sunnah wal jamaah hati-hati jerona ahli salah wal gagabah benar tak? Mantak tuturkan ulama-ulama urang nu aya di urang di dia benar? Benar tak? Nu jelas sanadna nu jelas masantrenna mantak aya ngaguru teh ka jalma nu boga guru loba jelema guguru tapi teu boga guru di mana? Dina internet masantrenna di pasantren al interneti nu ngajarna dua kiai al YouTube jeung kiai al Google. Lain ulah neangan ilmu kana internet lain, tetap urang boga pun panduan guru urang. Di mana menang makalah ilmu tina internet asongkeun heula ka guru. Leres teh Kang abdi kengeng ilmu ieu ye, saheh teh keteranganna. Lamun cek guru bagus saheh, akang ge ngamalkeun. Der amalkeun berarti aya nu mempertanggungjawabkeun. Leres teh? Leres teh? Sing jaga sing kuat ya akidah halus sunnah wal jamaah na urang sadayana amin. Ya Allah ya Rabbal. Ayo di Karawang jelema ngaco. Pedak ke Semarang sabulan atau muharaman mah gebiar terus. Bener teu? Salila can beak muharaman mah terus gebiar muharaman aya keneh. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
nyebutkan ngomong gue waktu itu nak kaji ke mana Muharraman waktu itu nak kaji kesel aing kadu gitu samperkan dah jalan ngomong nasi abil nyamu Muharraman waktu itu nak kaji aisyair hati itu pan nggak hulung deh gitu kan kita maksudnya naon kang haji aisyah maksudnya naon tadi nyamu Muharraman waktu itu nak kang haji heh aing nanya aisyair hati itu panggih jeng sah siya diditu mawa naon siya diditu irah siya raka ditu deh mungkin liur atau jelma dikitu kan kok Kang Haji jadi gitu bawana siya gitu atau lamun emung dikitu-kitunya ulah gitu tah gitu aing terus sepkanu gitu makana urang dia ulah ih menikitu nah nanti kada wati ditu nak wati ditu nak atau siya irah kadi itu air ramean kia nama anyar perayaan nama anyar terus di jana manja zaman Nabi Canaya ada pencetusan ton Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab sejarah Umar bin Khattab jadi khalifah penyebaran Islam semakin menyebar kemana-mana keluar negeri, keluar negara sehingga loba negara-negara batur hayang silaturahmi, hayang berhubungan dengan Umar bin Khattab ngirim surat kepala-kepala negara-negara tetangga ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang berhubungan politik sabab terkenal Umar bin Khattab adil Umar bin Khattab tenyian balasan surat nah sababna isin can boga identitas tahun sementara surat di kepala negara-negara sahabat malah ke identitas tahun ayo namanya tahun miladi tahun kipti tahun masehi Umar bin Khattab bingung rek ngabalesan surat can boga identitas tahun Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah usul ya amil al-mu'minin Umar bin Khattab atau orangnya kedah gaduh tahun cik Umar bin Khattab dimana ngitungna tahun orang kuringnya kermikirkan cik Umar bin Khattab ayo nama musyawarah kenuhila panggil sadana sahabat dipanggil ayo usul ker musyawarah ngeswe etang tina maulid nabi tina kelahiran nabi terus dimusyawarahkan temu fakat terditarima ayo nina usul nges itung wae tina wafat nabi terditarima ayo nina usul nges itung tina isra mi'raj nabi terditarima akhirna Ali bin Abi Thalib boga usulan nges tekudu riwa itung tina hijrah nabi sahabat kaget nama ketina hijrah Ali sabab hijrah nabi di Mekah ke Madinah itulah awal momentum paling penting bikin nyebarkan Islam ke seluruh dunia ya hikmahna hijrah teh Islam nyampe ke lemur orang lamun teh aya hijrah Islam ngulibak di Mekah bae makana salah kaprah lamun aya jelema anu aja benci ka Islam majarkeun Nabi Muhammad hijrah ninggalkeun Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal maaf hijrah Rasulullah di Mekah ka Madinah lain Rasul sieun ku Abu Jahal tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Rasulullah sabab hikmah hijrah Madinah mampu dibangun Rasul mampu memupuk silaturahmi yang kuat pasukan Islam semakin banyak hikmah pertama Mekah bisa ditaklukkeun ku Rasulullah hikmah yang utama lagi dari hijrah Islam nyempi takadika surade nepi lamun daya jasa hijrah nabi urang mualnya ho wudu mualnya ho islam mualnya ho sujud mualnya ho ruku sababiahna leres teu berarti urangnya ho islam nya ho iman tegening aya jasa perjuangan kangjeng atau wajar umat islam setahun sekali mengenang hijrah nabi muharraman muludan rajaban sabab nu diperingati hiji hijina jalma anu paling gede jasa na ka umat islam ulah pinter ngadaharan jasa batur wae atuh sekali-kali sing bisa nyen jasa ka batur betul orang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain bener tak? Jalma nu hade teh jalma nu sok resep nyen jasa ka batur lain resep ngadaharan jasa batur wae makana urang dieu ge keur nyieun jasa harta dikorbankeun tanaga dikorbankeun mengenang hijrahnya nabi supaya jadi jasa amal soleh payuneun Rasulullah di yaumil mahsyar bakal ditukerkeun jeung syafaahna amin ya Allah ya rabbal ya Allah ya rabbal alamin diajar nyieun jasa urang dieu hayang jadi amal soleh sampeureun dipoe kiawah leres leres
Anjeun kuring lamun can beuki cicing bae, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Silakan Anda beda tapi tolong menghargai, kedepankan ukhuwah Islamiyah. Lamun Islam jeung Islam di Indonesia nu mayoritas jumlah terbanyak di dunia adalah di Indonesia, geus mampu ngaharepkeun silaturahmi ngahiji, yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin ya Allah ya Rabban. Ngan diurang na gampang dicobak cabik, bahkan gampang diacak-acak. Beda kaos ustad yang ustad depatanya. Benar tak? Pemilihan anak ngos ngebegek nama sih kene. Panu bingung jamaah nu bingung. Jek jamaah aing kudu milu ka mana aing? Ngaji ka ustad itu nu ieu melototan. Ngaji ka nu ieu nu itu ngebegek. Jek jamaah isukan main eureun bae lah. Tentuna ustad bagian ngaji ngahuleng di majelis keur mamatahan karpet. Geus jamaahna eueuh. Bener teu? Bener teu? Jalin silaturahmi yang kuat. La quwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Betul? Betul enggak? Ya teh kahayang Yahudi, ya teh Yahudi dunia gitu. Ngajakan perang ke umat Islam Indonesia secara fisik teu waranieun Yahudi dunia, Amerika teu waranieun. Naon sababna? Nyaho sejarah perjuangan umat Islam Indonesia 350 tahun ku Belanda, 3 tahun setengah ku Jepang, encan Inggris, Portugis pernah darah ratang mampu diusir ku umat Islam. Betul? Saha nu ngusir? Ulama, kiai, santri. Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar tibang bambu runcing, bandring, belati, pedang, tapi bisa ngusir senjata canggih Belanda. Betul? Makanya santri kudu bangga istiqomah di pasantren. Soksana jan ayeuna diledek, dihina jadi santri, dipandang sebelah mata, yakin lamun ente santri istiqomah di ayeuna, dina hiji waktu Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sing istiqomah santri. Ayeuna urang dihina diledek jadi santri lamun istiqomah, yakin engke urang dibutuhkeun. Saksian ge. Tinggal jelema bararodo di Indonesia. Mulai sadar jelema bodoh tina kabodohanana. Hayang salat teu nyoh elmuna, hayang wudu teu nyoh elmuna, hayang maca Quran teu nyoh elmuna. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta elmu ibadah ka saha eta jelema bodoh. Pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jadi ulama. Syubadul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Siap santri? Ke mana? Balik wae siapa? Mending jadi kiai santri. Eueuh nu moneter kiai mah. Sabab moneter teu wauheun ka kiai. Petani-petani hayang boga beas ti mimiti plak pare nepi ka panen sabara bulan petani? 3 bulan karak boga beas. Mending jadi kiai, kiai mah teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ya iyalah. Tiap kuring balik ceramah, eta panitia nu ngarti sok mahanan beas, 2 jam jadi beas. Yes. Biasana dina berkat sok aya be ieu mah biasana ai di dieu teu biasa mah atunya biasa ke cicing RW cicing RW geus luak lieuk wae cicing sikat ku aing RW. Tanya ke petani, lamun hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka asak sabara bulan? Sataun karak cau asak. Mending jadi kiai teu kudu sataun, 2 jam cau asak. Hey, aing tiap balik ngaji eta berkat na kardus aya cau. Biasana. Mun di dieu teu biasa, biasakeun atuh. Kudu deelingan wae. Ya cicing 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 nunung cicing sia. Sing ngarasil ilmu santri oi. Kudu bangga jadi santri insya. Makana ibu bapak boga anak mas santren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Yakin teh?
ibu bapak sakaratul maut diantarkan ku anak numa santren, insya Allah menghadap Allah diantarkan ku ayat Quran. Ibu bapak sakaratul maut engkak-engkakan bapana anak boga tilu lalaki kabeh nu bungsu balik di pasantren di bejaan ku dulurna bapana sakarat eta anak nu bungsu terus wudu nyokot Quran biuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak nu kadua di pasantren terus wudu nyokot Quran biuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarokan الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Datang anuk anu cikal ti pasantren terus wudu diuk gigireun sirahun bapana nu keur sakarat diangkat sirah bapana dilahun ku anakna ditalkinan ku anakna. Pak sing kuat iman pak tuturkeun kalimat nu dibaca ku abdi la ilaha illallah. Bapana miluan ngucapkeun la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Les bapana maut nikmat ninggalkeun dunia yang hareup Allah diantar ku kalimat dikir anu bijil tina letah anak-anakna. Hayang teu kitu geus bisa ngaji can anak sia eta masalahna. Hayang-hayang aya anakna teu dipasantrenkeun sarajeng melak lamun dina sugan keuran bi melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali. Tapi cilaka rugi ibu bapa sakarat yang hareup ka Allah dianterkeun ku budak-budak anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh, toh naon bangkar warah. Bapana sakarat anak nanu bungsu kokoloyongan geus ngoblos kerating deng dicampur ku softek bapana sakarat malah kokoloyongan babe action wae lah action bapana sakarat action. Datang anak duka dua awewe ngadon ngaganengkeun mewek ngagugulung bapa sakarat. Amburanyai lawan dosa satu panyebut bapak namingkin liur keur sakarat ditanya nyebut naon goblok pir aku nyebut but. Datang anak nu cikal mingkin edan ngaguaning kan mewek ngagugulung bapana dan bisa nyenangkan bapak satu panglau tonglau bapikiran bebaskan bapak bebaskan kan bayi sawah mah gua kebon imah toko mobil kabeh gua bapana teu jadi pae. Bapak nak ada nak cager keur sakarat gorejat bari nulak cangkeng tolol sia aing can paeng geus ngarampok rugi boga anak bener kitu naudzubillah min dzalik subhanallah min dzalik. Doakan ya anak urang sing ngarara sila ilmu nu manfaat sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Jadi usulan Sayyidina Ali bahwa hitungan tahun Islam diambil tina hijrah sebab hijrah cikal bakal penyebaran Islam secara sukses dan sampailah ke seluruh pelosok dunia. Alhamdulillah. Iya ya nu kudu digebiarkeun teh ulah tahun baru kafir wae. Ieu mah Masehi dirame-rame Desember ka Januari amit amit. Lebih kan ini nama lirik tarompet. Alasan jang incu nak pukul ini nani upan tarompet itu. Bener bela anak nu meuli tarompet yang Masehian mah harga 20.000 30.000 dibeli ta tarompet. Giliran pemuda remaja masjid arek muharaman membawa proposal minta dana ke masyarakat aya nu benci ke panitia bahkan nu ngagebrugeun pantok. Licik sia jadi umat Islam.
Ejang agamana sorangan korek siap. Benar? Ya nu kitu di Karawang mah. Di dia. Sia suudon sia. Aya eueuh nyabunya. Eueuh nu ngaku. Nembo panitia mau proposal teh geus curiga. Nitah ka anakna tutupkeun panto. Naon mah itu panitia muharaman eta cici paritih eta teh. Cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus mah pelit ngebohong dobel dusana ka awewe ta. Anakna jadi satpam hareupeun panto kieu. Panitia datang. Assalamualaikum, Jang, Mak aya. Ya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budak nang ngagoak cek emak ge can balik cek emak panitia ngahuleng cek emak iraha jang bia berarti emak aya di dapur subhanallah sehingga ay teboga mah teboga we atuh mere-mere cai ka panitia. Panitia hampura, yaitu salaki ecete can balik di Jakarta, ecekir tenyakal duit, ari nyumbang mahayang kana muharaman teh jang santunan yatim komo, ngan iya ecekir tenyakal duit, ay cai mama ayah, kopi, ngopi helanya, bisi hararaus ngopi hela, engke lamun salaki ece balik, insyaallah disusulkan, ecege hayang boga ganjaran. Hebat ibu-ibu. Kapanitia ngena, bener tuh? Iya mah geblu panto. Sekalina kanyahoan ku panitia kunaon ceuk pusing napa panitia bulak balik wae ceuk panitia ari ceuk ieu mah ari bade nyumbang mangga henteu teu sawios ceuk doana we arek lah nyumbang bisa diomongkeun ke tah tulis tah umumkeun jumaah tah 5000 hayang diumumkeun jumaah cekek nu kitu mah. Tapi di dia mah kompak alhamdulillah. Iya nu kudu diramekeun ieu syiarna ngagungkeun agama Allah. Berarti cirina urang Citariti, orang desa Pasir Ipis, ieu teh tararakuana hebat ya. Pan cirina jalma nu takwa bijil tina hate narasa takwa anu hebat, manehna resep ngagungkeun syiar agama Allah. Alhamdulillah. Ulah tahun baru kapir wae. Tetangga kuring tilohor kene geus kana mobil, sa mobil sa keluarga. Eceur kamaran, Monas ji Monas. Aya naon? Tahun baruan ji, tahun baru. Nini mari lu ka Monas da panggungna gede, Monas. Menjelang tahun baru Masehi Desember ka Januari. Nini mari lu marawat tarompet. Hayang teu melak da ti corona do. Pusing. Nepi asar di Monas eta keluarga. Masya Allah keluarga Cikampek aya ngabring tetangga. Ditanya teh rame ojo rame. Yuh, budak ngora wungkul. Musik geus ager-ageran ti luhur keneh di Monas panggungna gede, encan di Ancol gede panggungna. Monas cing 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 cing. Edan. Wait. Hajar ku Ancol tahun baruan rame artis akademi darah ratang. Dua poe aing ngapalkeun eta. Bisi teu ngeunaheun ka tukanana. Jelema mingkin penuh di Monas di Ancol rek tahun baruan dar maghrib Ancol jarak rada deket ka Istiqlal umat Islam ngegerut ditasara rujur ka Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar. Istiqlal teu dihargaan jelema adzan rek salat maghrib di Monas cing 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 tung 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 tung. Astagfirullahaladzim. Benar tak? Beres maghrib di Istiqlal anu keur tadarus. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabarakan ladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'il qadir. Malam tahun baru kata tuan baru masih kamari papan malam Jumaah. Anu tadarus nurut takwa diancol. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Panggung. Jadi hargaan. Cik di maghrib ka isya mah eureun heula atuh hargaan jelema nu keur ibadah bener teu? Bener teu? Mungkin penting, mungkin pinuh Ancol jeung Monas tahun baruan menjelang jam 12 tengah malam mulai ngararitung mundur 10 detik 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 guaneng tengah penting wah edan kau mau dibonas kakinya di atas sing jerungkel jelema edan goblok.